Oh, urang dahar sorangan. Ah, ngeluar. Eh, nyi, asa kaingetan. Sakedeung deui bakal aya babaturan akang ka dieu. Pangnyuguhankeun kopi nya. Pan ngobrol bari nginum kopi mah ngeunah. Sok ngaco. Nya moal bisa tuh Kang, ngobrol bari ngopi mah. Moal bisa kumaha ari nyai? Ari nginum bari ngobrol mah atuh Kang, ucrat-acret ka ditu ka dieu. Eh lain kitu maksudna, ari keur nginum kopi mah nginum we heula. Ngan maksudna ngobrol bari ngopi teh aya cikopi jadi bisa nginum kitu tos ngobrol teh. Ari kitu mah ngaranna nginum kopi tuluy ngobrol Kang. Lain nginum kopi bari ngobrol. Nyai we lah.